Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Aya cariyos di dieu teh dimahu teh. Eyang teh kagungan garwa anu dipikeun deudeuh kumantenanna. Geulis kawanti-wanti endah kabinatina. Teu anu keneh nya eta mbah mas. Numpang anu ayeuna dididik ku janten caroge dugi ka didikan kawalian. Mah nu bae didikan kawalian mah lain didikan ilmu sarang syariat deuh. Balah teuleum kana didikan ati nu bieu teh. Dibeuleum mah dioper mah teh kitu kan? Di godog mah jeung sabangsana. Kitu. Ayeuna teh difitnah. Difitnah ayeuna teh. Piang teh pan sok ka Mekah. Nuju ka Mekah teh ieu teh garwa teh hamil. Dugi ka difitnah jinah. Saha difitnah jinah teh? Eyang emas difitnah naon? Garwa saha? Eyang dalam haji Abdul Manaf bari mah emas teh wali. Keur dina naik pangkat, proses naik pangkat difitnah naon? Sumping caroge difitnah jinah baru putra hamil nuju dina kandungan keneh akhirna ku eyang dalam kieu bae lamun anjeun ayeuna ngaku jinah henteu sang lamun di ruang ku kami caroge ieu sang di ruang nyeun kuburan siga mayit make liang lahat nu keur hamil. Ya Allah, ini sabuk begitu kan? Kehilangan mana itu mah? Ajar penting dor-doran ke pengadilan. Begitu kan mah itu? Ridho. Lagi dikurekan. Dikurekan. Biasa dikurekan. Parikir hamil. 40 poe, 40 poe. Gali deh, digali deh. Gus ayah orok. Gus malahir. Saha nyata pamerget bayi pamerget jenengan anak Mbah Sayyidi. Jadi Mbah Sayyidi. Ya Mbah Sayyidi di orang pada naik pangkat. Uji coba batu, uji yang mana bisa gitu. Di fitnah, hei, fitnah tetap kene. Dituding Mbah Sayyidi anak jada. Kuma akhirna diriung ke saya di mahmud saya yang kia baik lamun iya anak iya orok iya anak iya kok iya ngak dipicil ke Citaru dimana ngke balik deh itu bener anak iya lamun te balik deh lain anak iya jika gitu coba anak mun ayeuna alah ajiman goblok. Kabeh dituna kitu disebut wali ajengan ke lain bicara orok sok ayeuna da bahan kena ku aturan hukum atuh jual di kapenjara heula teh lebetkeun kana peti lebetkeun kana peti masyaallah geus lebetkeun peti anu geus dari Citaru ya kuy teh anu geus di Citaru teh teh ka mana eta teh noh heubeul tipe heula heubeul aya pemuda ka dieu milarian jadi nama kasih luar biasa, kan? Nabi nama jenengan anak saya ini ngangkan putra ayam dalam haji Abdul Manaf bila dikaji lucu, kaget orang Mahmud teh kayak pemuda mangku putra ayam, itu aja. Wah ini diukur di tempat kerisan ayam, para di tempat kerisan ayam sore ayam, lalu anjir ngaku anak kami. Kami mati boga anak angin kabeh bisa ngaji. Sanggup ente ditanya sakabeh masalah agama. Sanggup dia pemuda. Diungkeun cenah di masjid. Beras dak teh eta ditanya sakabeh masalah agama nu nanyana ge pantar wali. Harita ulama-ulama unggul. Teng tete ilmu Quran, ilmu hadis segala keilmuan. Ini kayak saminggu ditahu
tengeser kami anak-anak mereka ke situ mah iya hidup teh anaknya ya. Kak masa ini kawan putra nyata Mahaji Abdul Fahar Kuwal Mahaji Abdul Fahar Awal kawan putra Mahaji Abdul Fahar Thani Mahaji Abdul Fahar Thani kawan putra hiji mah itu tuh Abu Hasan nyata Ramana yang Cibabat yang Muhammad Kurdi Cibabat radhiyallahu anhu dua di atas nama Zahid tilu mah gede nah mah Abu Hasan kawan putra yang Cibabat mah gede kawan putra mah Rais kawan putra Unini Ibu Hajah Maria ditikah kok Mama Bojo kawan putra we nyata pun bapak Mama Aceh Mama Senti Mama Usut Cibaduyut macam macam itu kawan putra ya seluruh putra Mama Hengko Mama Meme Bi Haji Nah Pak Oyo gitu kan Ibu Nah itu tuh almarhum Kang Didi Kang Didi anu sok ngajar sila nyata nama nama ini jaman itu ternyata nah